Kepolisian daerah Jawa Barat melayang bantuan masyarakat tina usum sesalat COVID-19. Lianti masyarakat umum, para santri jeng pondok pesantren oge, tekaliwat nampa bantuan ti Polda Jawa Barat. Ari bantuan anu dibagikan nyata kabutuh pokok serta pangwangunan fasilitas pondok pesantren. Kepolisian daerah Jawa Barat mayang masrahkeun bantuan ke masyarakat pikeun mupulihkeun di sektor ekonomi dina mangsa sasalad COVID-19 anu tepi ka kiwari tacan rengse. Kiwari kepolisian daerah Jawa Barat masrahkeun bantuan mangrupa paket sembako ka para santri. Lianti paket sembako, Polda Jabar masrahkeun bantuan mangrupa pangwangunan fasilitas pondok pikeun para santri. Kegiatan sosial Polda Jabar dilakonan pikeun ngurangan bang balu masyarakat balukar pandemi COVID-19 anu tacan lekasan, utamana pikeun kalangan santri di pondok pasantren anu oge kapangaruhan ku sasalad COVID-19. Bakti sosial berupa pembagian sembako dan bahan bangunan kepada dua pondok ini, kita harapkan bisa membantu keberlangsungan dan membantu adik-adik kita, para santri, di tengah kesulitan masa pandemi seperti ini, mudah-mudahan bisa meringankan. Meliwatan ita bantuan mangrupa paket sembako serta pangwangunan fasilitas pondok pasantren T dipiharap bisa ngurangan bang balu para santri, utamana dina faktor ekonomi usum sasalad COVID-19. Yuana Kurniawan, Bandung TV.